Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, mitra-mitra kaum dangu sadayana, urang masih keneh tiasa patepang dangu deui, tiasa sasarengan deui sok sanes mung di Comantara ngalangkungan channel Carsun Bakekok. Alhamdulillah, dina dinten ayeuna urang neraskeun hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari, ceceurna Si Kamileung karya Aukok. Dina dinten ayeuna teh bagian anu ka-81 hijina. Alhamdulillah, tos ka-80 hijina deui. Mudah-mudahan ku ieu acara dongeng Sunda teh sing ngajantenkeun panglipur kalbu, panggebrahmana, hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana, di suklakna, di siklukna, anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda, etang-etang ngamumule seni urang, seni tradisional Sunda. Mitra, supaya teu nyangkolong tinggal waktos, mangga atuh urang dilajengkeun wae dongeng Sunda teh. Wilujeng ngadangukeun, wilujeng manco dina HP-na, sewang-sewangan. Prung. Palamitra kaum dangu sadayana, Prabu Brahma Narata kacida pisan kagetna barang ngadenge yen jalma nu aya di hareupeunana mangrupakeun hiji maharaja ti nagara Jati Kameling. Brahma Narata harita neunteup seukeut, dina hatena aya rasa anu teu percaya sabab ningali tangtungan si Kamileung anu memang compang-camping kawas kitu. Sedengkeun anu lainna mangrupakeun Ki Patih. Ki Patih katut para abdi dalemna, para mantri jeung senopati oge bengong. Memang asa teu percaya lamun anu aya di hareupeunana salah sahiji pimpinan atanapi maharaja ti nagara Jati Kameling. Prabu Brahma Narata nu neuteup seukeut kasih Kamileung harita pok ngomong. Ke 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 ke. Naha anjeun teh bener? Naha anjeun teh maharaja ti nagara Jati Kameling? Keur naon oge uing ngabohong sagala rupa. Eueuh untungna keur uing ngabohong. Sedengkeun bohong teh lamun sek ngahaja ngabohongan pan teu meunang. Dosa. Pamali teh. Uing bener uing mah ti nagara Jati Kameling, tapi da uing mah heuh. Maneh pasti teu percaya ka uing kan? Jujur, kula memang teu percaya ka anjeun. Mana aya saurang raja nu pakeanana kawas kieu? Mana aya maharaja anu kasebutkeun gagah tur sakti anu ngaran Raja Kameling kaayaanana kawas kieu? Nya geus teu percaya mah. Da uing mah teu hayang dipercaya ieu. Ngan uing mah memang heueuh ngabejakeun yen uing teh memang asalna ti nagara Jati Kameling. Ngaran uing si Kamileung. Kan uing mah teu nyebutkeun uing raja jeung naon, ngan nyebutkeun ngaran uing, uing teh si Kamileung. Ek percaya ka uing syukur, henteu mah bae tina naon da aya Mang Nanang Sonjaya ieu. Urang mana teh teh? Urang Tanjung Priuk. Arsep Sardiansah urang mana? Urang Bekasi. Aduh. Kamileung. Naon keur kakuatan anjeun supaya kuring percaya, kula percaya yen anjeun teh mangrupakeun maharaja ti nagara Jati Kameling. Teu boga uing mah, teu boga kakuatan. Ngan kakuatan uing mah hiji, uing mah usaha bener. Ngusahakeun uing jalma jadi jalma bener, lain jalma jahat, lain jelema anu memang sarakah. Eta ek maneh masalah teu percaya ka uing Raja Jati Kameling teu nanaon, da uing mah memang teu pernah ngomongkeun yen uing teh yeuh Raja Jati Kameling henteu pan. Kadenge ku maneh cing sok. Memang anjeun teu pernah ngomong. Tapi sakanyaho kula ngaran si Kamileung teh mangrupakeun raja ti nagara Jati Kameling. Anu hartina si Kamileung teh mangrupakeun maharaja Raja Kameling. Eta mah kan ceuk maneh. Kamileung, sabenerna anjeun teh saha? Yai, manikot ngomong di ngomong deui geus dibejaan teh uing teh kudu ngomong saha. Dari ngomongkeun Ata Paris pasti moal percaya da di Mekah. Ek ngomongkeun Ai Amarullah moal da di Garut Sukawening. Kecamatanana cenah. Uing mah teu bisa deui ngomong, ngan uing mah nu jelas mah uing mah ngaran si Kamileung. Percaya henteu mah kumaha maneh. Da uing mah teu hayang dipercaya ieu. Ngan uing ngomong nu sabenerna kitu. Gusti, lamun ningali dina cangklok panona mah jigana mah lain ieu teh. Lain naon? Lain si Kamileung jadi raja. Sabab lamun si Kamileung mah lamun teh mah ieu raja. Piraku cicik-likikikan kawas nu gelo, pakean rungsak-rangsak, mana aya raja anu daekeun kieu. Nya ge lamun teh mah nyamar. Ieu mah memang jalma nu sarua jeung si Kamileung ngan boga kakuatan anu hebat memang. Oh. Jadi anjeun ge teu percaya? Teu, teu percaya ieu kaula ge. Bener. Jauh lamun teh mah ieu jalma teh nu ngaran si Kamileung anu mangrupakeun pimpinan hiji nagara, mangrupakeun Raja Kameling anu gagah sakti. Tapi aing ngaku kana kagagahan ieu jalma anu ngaran si Kamileung. Ke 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 ke. Nah aya, aya dua ngaran Kamileung. Ngaran Ahmad oge aya 15 tahu 15 sikina di sa RT teh teh. Ngaran Abah Ujang aya seueur. Di sa RT, sa RT. Ngaran Bah Beo, Abah Beo, tah Kang Beo. Di Soreang. Kang Depi seueur teh teh. Tapi lamun ngaran si Kamileung asa jarang. Ah, urang na we teu pernah keluar. Yakin ye lain. Cing sok atuh tanya. Kamileung. Uwi. Ulah ngaku-ngaku anjeun. Saha oge nu ngaku-ngaku ngaku naon ieu teh, ngaku RT ngaku erna. Ulah ngaku-ngaku anjeun. Yen anjeun teh hiji jalma anu kasohor. Saha oge nu ngaku-ngaku da uing mah teu ngaku-ngaku. Ngaran uing teh memang si Kamileung. Nah, mungkin jeung ngaku-ngaku. Uing teh ku kolot teh geus dibubur beureum bubur bodas. Ditambah gula saeutik. Saha sabenerna anjeun? Yai. Geus mung nemalan ayeuna mah kieu we lah. Lamun arek tarung hayok sok jadi petarung anu hebat. Daripada ngomong pararau teu pararuguh mah. Pacental-cental teu pararuguh da anger ujung-ujungna mah percaya. Lamun hayang percaya sok tarung lah ayeuna mah. Kagok ieu, tuh geuning lombang geus gede. Pikeun ngubur maneh teh teh. Kurang ajar sia. Oh, mata ku aing rek diajarkeun maneh teh memang kurang ajar maneh teh sebenarna mah. Alah, haram jadah sia. Kamileung. Anjeun ayeuna geus asup ka nagara kula, nagara Kancana Mukti. Kula salaku papatih di ieu nagara. Anu tanggung jawab tangtuna kana sagala rupana. Tanggung jawab oge ka rahayat kula, tanggung jawab oge kanu jadi raja kula Gusti Prabu Brahma Kanarata. Terus masalah lomang ieu saha nu rek tanggung jawab atuh ya? Kurang ajar. Anjeun kudu tanggung jawab sabab anjeun geus ngaruksak halaman ieu istana nepi ka hancur lebur kawas kieu. Gara-gara naon teteh? Gara-gara si laing anu hayang jajagoanan di dieu euy. Ku heueuh da heueuh lamun ditaliti jeung di nyana mah. Jelema-jelema nu model kieu teh ieu atok-atokan hungkul sungut siga nu heueuh, tapi da eueuh prak-prakan mah geuningan. Kurang ajar sia. Kamileung. Tahan ieu serangan kaula. Hiat! Belesat harita. Ki Patih teu kapok-kapok harita ngablesat dini nyerang ka si Kamileung. Si Kamileung ayeuna anu nangtung mancuh dina tengah-tengah eta lombang. Henteu nitih ka handap, henteu ngapung ka luhur, aya dina tengah-tengah lombang anu gorawal harita kurang leuwih 100 meter gana. Buleud eta lombang teh. Anu jerona teuing sabaraha meter jerona ka jero. Ngan anu jelas eta lombang teh kacida pisan jerona. Aji tapak dewa nu digunakeun ku si Kamileung teh lain ajian biasa, mangrupakeun ilmu buhun warisan para guru anu aya ayeuna nyaetana di nagara jin. Si Kamileung anu nangtung mancuh harita ngacurilatkeun awakna kaluar tina lombang. Anu maksudna lain kaluar ti handap, tapi memang anu nangtung manehna di awang-awang. Curilat si Kamileung harita ngacurilat cele harita si Kamileung nangtung mancuh dina hareupeun eta sang patih. Ki Patih mundur ka tukang rahatena ngarasa seberna keranan. Lantaran tetela si Kamileung teh sajabana elmuna anu hebat bisa ngalomangan ceuk paribasana. Tapi memang dina gerakan anak kacir pisan cepet nalir ibarat kilat nyawa-nyawa geus aya nangtung mancuh di hareupeunana. Sarengeh si Kamileung harita nyarengeh. Terus maneh ayeuna rek kumaha sokan? Ayeuna mah geus bingung atuh. Uing kabur pasti diudag. Uing oge geus papanggih ayeuna mah jeung raja maneh tanu ngaranna Brahma Kunarata. Iwal ti hiji-hijina ayeuna mah urang lamun maneh teu percaya ka uing ayeuna mah urang tarung we geus. Lain uing jajagoanan atawa uing nangtang-nangtang ka maneh da maneh bongan anu ti heula. Coba lamun bener-bener mah uing nanyakeun uing hayang papanggih jeung Prabu Narata terus bejakeun terus dianterkeun urang nepikakeun ngayan tarung sagala rupa. Tanya nu bener itu jeung ieu meureun uing teh mah kudu tarung jeung maneh ayeuna mah da geus kapaksa atuh da. Kapaksa naon? Nya kapaksa ngelal kolor ayeuna mah da. Kagok ge gangsrotkeun ge geus we mah tarung hayu tarung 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 tarung. Kurang ajar sia. Hiat curilat. Harita Ki Patih ngecurilat awakna lir ibarat alap-alap harita nu nyamber kana awak si Kamileung. Si Kamileung harita anu nangtung mancuh dina tangtunganana harita teu gedag. Sanajan ku kaanginan ceuk paribasana teu munur ka tukang. Teu munur sa siku-siku acan perora sasiku satunyang beas ge henteu si Kamileung. Barang harita awak Ki Patih anu nyelebur harita rek ngarah kana awak manehanana. Karasa ku si Kamileung angin tiis anu nyecep kana awakna. Nandakeun Ki Patih ngagunakeun aji kasaktian anu hebat. Si Kamileung harita anu keur tibah ngebutkeun leungeunna. Ki Patih maneg di tengah-tengah. Teu bisa mundur, teu bisa maju. Cek Ki Patih harita. Sedengkeun si Kamileung harita anu nenjak bumi 3 kali. Si Kamileung anu ngagunakeun aji tapak dewana harita tingkat anu ka 13-na. Jelas ngajadikeun awakna Ki Patih harita ngalayang ka luhur. Koceak Ki Patih harita ngoceak lantaran reuwas nakaranan lantaran awakna anu memang kaku. Sungut bisa calawak jeung bisa ngejerit tapi awakna teu bisa hojah saeutik-eutik acan. Gedebut. Harita Ki Patih anu siga lir ibarat lamun ceuk jaman ayeuna mah aya bal-baliter meureunnan kitu. Lagragna Ki Patih harita nu nutug sirahna hungkul ti handap nu beukan nyecep. Ku kuat-kuatna awakna Ki Patih tangtuna. Nyecep dina taneuh nepikakeun sabeuheung rabut. Kurang ajar. Si Ki Patih harita keur tiba kokoeran we harita. Pelebah sukuna teu bisa gerak sama sekali harita, pelebah leungeunna siga aya nu nalian nakranan. Sedengkeun raja nyaetana Brahma Narata barang ningali kejadian kawas kitu ngarasa kaget. Si Kamileung anu tengah gerakeun awakna boro-boro teuing nyieun kuda-kuda. Kur tibah nangtung mancuh kur tibah ngagupaikeun leungeun, tapi kemampuan si Kamileung teh jelas di luar nalar manehanana. Ii, bener-bener kurang ajar jeung luar biasa ieu kemampuan jelema teh. Kamileung. Wim. Anjeun memang kula ngaku kana kehebatan anjeun. Tapi ayeuna anjeun kudu padu hareupan jeung kula Brahma Narata. Kula katarik tur katangtang ku pangawasa anjeun anu hebat. Alus teu pun kitu mah. Sok lah sakalian wae mah. Kagok borontok ka palang-pelang ayo. Rasakeun yeuh Kamileung. Ulah nyalahkeun kula lamun anjeun cilaka sabab anjeun anu nyamperkeun ka kula lir ibarat orai nyamperkeun panggebug. Moal uing masa-masa kali moal arek nyalakeun ka maneh dina uing nepi ka paehna oge uing marido sok-sok lah ayeuna mah. Uing datang ka dieu teh moal samata-mata uing datang ka dieu lamun uing teu siap jeung sagala rupana, siap jeung paehna ceuk paribasana. Tapi hiji syarat uing ayeuna. Lamun ieu maneh eleh nagara maneh ku aing direbut. Kurang ajar Kamileung. Campelak teh bener-bener anjeun campelak. Kamileung ulah boga rasa anjeun gagah, boga rasa anjeun sakti. Nu dihareupan ku anjeun teh ayeuna mangrupakeun hiji raja Brahma Narata. Kula cadu mungku karam dempak can pernah lagrag di medan perang. Kula can pernah asor. Lamun anjeun menta kawas kitu langsung kula nyetujuan. Bener-bener. Jadi teh pokona mah lamun maneh nepi ka eleh ku aing dina 3 jurus wayahna ieu nagara pasrahkeun ka aing. Kamileung samaruk aing rek owol ku nagara. Lamun aing eleh 3 jurus ku anjeun, kula geus langsung bakal masrahkeun tahta kerajaan ka anjeun. Tapi sabalikna. Sabalikna naon? Lamun anjeun eleh dina 3 jurus ku kula wayahna anjeun kudu dicabut nyawa ku kula, direncah awakna, disiksik, dikunyit-kunyit, ditek-tek, diwelang-welang, dicokcrok polokna, dicolok letahna, dibetot irungna, sintrek pelebah tarangna. Anjir mani loba kitu. Intina si laing kudu modar dina leungeun aing. Nya teu nanaon lah. Duh anjir teuing aing kudu paeh ieu ayeuna heuh bae ah sok ah. 1 2 3. Kurang ajar sia. Make jeung acele-acelean siga manuk japati deuleun. Ah kumaha uing we. Si Kamileung harita anu sigah ucla acele bener. Naon bedana jeung manuk cemple ceuk paribasana, cele ka ditu, cele ka dieu teh daekeun cicing. Prabu Narata atuh beuki amekeun karanan si Kamileung anu ngarasa teu ngahargaan karanan ka dirina. Yen dirina teh mangrupakeun saurang maharaja ti nagara Kencana Mukti anu kasohor gagah, kasohor sakti, anu ngabogaan ajian mangrupakeun ajian anu kacida pisan hebatna. Rawe rontek anu dipimilik ku manehanana. Loba raja-raja anu taak, loba raja-raja anu soak Lantaran jelas ajian rawe rontek anu teu mempan ku naon-naon ceuk paribasana diteuk-teuk beuheungna dirancag awakna tetep we balik deui getihna sigah anu keur ngucur teh balik deui kana awakna nyamung deui nyamung deui. Mantak kasohorna Prabu Brahma Narata jelas kasohor ku gagahna, kasohor anu teu paehna, kasohor anu boga nyawa sakitu lobana. Kitu ceuk pikirna anu geus pernah dielehkeun ku manehna. Prabu Narata atanapi Brahma Narata anu nangtung mancuh dina tangtunganana bari meureumkeun panona. Ter awakna harita ngageter hebat. Karasa bumi alam asa oyag dina waktu harita. Taneuh anu ditincak ku para ponggawa ku para patih sakacut anu ditincak ku si Kamileung oge harita. Lir ibarat oyag-oyagan, lir ibarat kakeudaan ku gempa dina waktu harita. Tangkal kai anu katingali ting arulang, temok-temok anu aya mangrupakeun benteng ti nagara oge harita katingali ting rarket narkaranan. Siga rek amrol. Kadenge harita handaruanana sorana Brahma Narata anu ngaluarkeun ajianana. Kula Brahma Narata wayahna kamileung ulah ngato-ngato maneh, ulah ngarasa kaduhu. Geura samat inung bapa anjeun, geura samat keluarga anjeun, geura samat sagala rupa anu sangkut pautan dulur baraya inung bapa jeung sajabana. Sabab dina waktu ayeuna si laing bakal modar dina leungeun aing. Moal disesakeun getihna ku aing sanajan satetes, moal dipaksakeun ku aing. Rek diremas, dihajar, digaringkeun, digarang ku aing make ajian aing. Curelat harita. Prabu Narata ngacurelatkeun awakna. Heabna hawa anu ditebarkeun tina ajian Prabu Narata. Jelas Kamileung rasakeun. Tapi si Kamileung harita kur tibang nyengir we harita. Si Kamileung harita make ajian anu leutik heula, tapi sanajan ajian leutik jeung jorok, tapi eta marupakeun ajian ampuhna. Samemeh ngagunakeun ajian nanaon teh biasana si Kamileung sok ngagunakeun ajian kawas kitu. Kutak gitek, kutak gitek. Si Kamileung harita kutak gitek. Celengkeung kadenge harita. Nyaeta Senopati. Awas Gusti, eta rek medut Gusti. Ceuk Senopati. Si Kamileung harita nyekekek. Ya ah, aing mah euy. Aduh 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 aduh. Awas, awas. Kurang ajar sia Kamileung. Curelat deui harita Senopati nu tadi sempat ngaraneg lantaran kaganggu ku Senopati nu ngagorowok nyebutkeun awas. Barang harita Senopati nyebrut narajang, si Kamileung oge ngagunakeun ajianana mangrupakeun ajian medut atanapi ajian hitut anu kacida pisan gagah teh saktina. Si Kamileung harita ngageboy boolna. Dua kali harita kadenge sora melikat handaruana keranan kadenge jiga nama sa-RT-eun eta sora teh. Sora caduk atanapi medut ti si Kamileung ngajadikeun Prabu Narata harita ngaraneg maneg. Saterusna Prabu Narata ngarasakeun irungna asa teu geunahna karanan ungas ingus. Kurang ajar. Haram jadah. Prabu Narata harita anu leumpang mundur ka tukang lantaran karasa nyesek kana dada manehanana. Seset. Prabu Narata harita nu geus ngarti yen ieu hitut teh lain hitut sambarangan tapi hitut anu mangrupakeun ajian. Si Prabu Narata jelas geus nyaho. Sabab jawara jaman baheula bejana cenah aya nu bogaeun ajian kawas kieu. Ajian hitut sakti anu dipimilik ku jawara mangrupakeun Elmu buhun anu langka dipiboga ku jalma-jalma. Kasup eta oge nu boga di jaman ayeuna. Di jaman si Kamileung. Kahiji manehanana, kadua nu jadi anakna nyaetana Nyimas Dewi Keningan. Tangtuna sapaket meureunan lantaran Nyimas Dewi Keningan teh mangrupakeun murid manehanana. Samemeh ngajarkeun elmu naon, eta elmu teh kasebutkeun teu diajarkeun. Tapi memang sapaket jeung elmu nu lainna. Si Kamileung anu nangtung mancuh ayeuna bari nyengir tur ngelelkeun letah. Kumaha lur, aduh raos karaosna yeuh, basoan geura. Cek si Kamileung harita. Kurang ajar. Ramjada sia Kamileung. Licik anjeun. Nan beuki jeung licik sagala da uing mah teu licik. Ieu teh bagian tina jurus uing kahiji tah. Cek si Kamileung harita bari ngacungkeun jurus atarapis curugna. Nandakeun eta jurus kah jurus kahiji. Sedengkeun Prabu Narana teu narima. Nyebutkeun jurus kahiji sabab si Kamileung harita ngarasan teu nyerang. Sedengkeun ari hitut mah teu diasepkeun serangan meureunnan ku Prabu Narana. Si Kamileung harita nu neunteup seukeut. Kumaha? Kurang ajar Kamileung. Teu asup serangan ieu mah. Ah, lamun teu asup serangan mah naon atuh ja? Kumaha tuh? Sok atuh maneh nu nyerang ya teh kahiji sok. Kaluarkeun we langsung ilmu nu panghebatna geuningan. Cek si Kamileung harita. Bari nulak cangkeng, nu saterusna si Kamileung harita deku. Leungeunna ditumpangkeun dina palebah pingpingna terus nyangheuy siga nyangheuy dina meja. Atuh puguh we. Barang keur kitu si Kamil atanapi Prabu Narata nu tita tadi geus ngagunakeun ajianana. Harita ngagibegeun awakna pikeun miceun hawa anu kacida pisan pahang jeung palalna. Dak dumadak hitut anu memang digunakeun tadi ku si Kamileung teh jelas leungit. Si Kamileung oge ngarti sakelas Prabu Narata pasti gampang pikeun miceun hitut anu ku manehna digunakeun. Tapi lain ge si Kamileung atuh. Si Kamileung harita nu bangor kacida pisan bangorna cek paribasana. Pok harita ngomong si Kamileung. Kumaha lur? Arek diteruskeun moal ieu teh? Kurang ajar. Anjeun ulah mentang-mentang geus mampu mere hitut ka aing. Tapi jelas ieu hitut teu kaasup hitungan ku aing. Heuk bae tah tong dihitung hitut mah ngan lumayan tanaga maneh orot meureunnan. Cek si Kamileung harita bari engklak-engklakan, lempang ka ditu, lempang ka dieu semua bongkok. Leungeunna dua di hareup siga monyet we kumaha. Letahna beli lelelan. Puguh Prabu Narata harita kacida pisan sebel jeung amarahna ningali kalakuan si Kamileung nu kawas kitu. Jelas-jelas teu ngahargaan ka manehanana mangrupakeun maharaja ti nagara Kancana Mukti. Kurang ajar. Si Kamileung bener-bener teu nganggap aing. Kalakuan kawas kitu jelas-jelas nganggap remehna keranan ka aing. Awas ya Kamileung, corelat. Harita Prabu Narata langsung manehanana ngacorelatkeun awakna nyerang ka si Kamileung dina gerakan anu kacida pisan ceketna. Lamun teh mah jalma-jalma biasa geus tangtu moal bisa ningali kana awakna Prabu Narata anu harita ngacorelat. Sabab Prabu Narata senyaruaan jeung cahaya anu kacida pisan serabna. Belesat awakna Prabu Narata. Brahma Narata harita nu ngarah kana awakna tur kana dadana si Kamileung. Sedengkeun si Kamileung oge harita teu cileureun. Manehna ngagunakeun ajianana anu tangtuna we. Ajian anu digunakeun ku si Kamileung teh lain ajian sambarangan. Hiji ajian jadi andalanana, ajian anu pernah ngelehkeun hiji jawara kahot. Yeah! Kamile atanapi Prabu Narata harita ngacorelatkeun awakna. Gerakanana kadenge meneting sariut nakaranan. Angin meni ngagelebug nakaranan lir ibarat datang angin limbung atanapi angin puyuh lilimbungan. Si Kamileung anu nangtung mancuh dina tangtunganana harita nu ngagunakeun ajianana ajian Janggadewa. Ajian Janggadewa nu mangrupakeun ajian andalan si Kamileung. Ajian anu pernah ngelehkeun hiji Maha Guru anu ngaran Eyang Pancar Batik. Anu ayeuna memang ajian Eyang Pancar Batik teh nyaeta Gandara Wisa geus kapimilik oge ku si Kamileung. Rasa harita aya angin anu kacida pisan panasna anu nebak kana awakna Prabu Brahma Narata. Kaget luar biasa keur Brahma Narata sebab eta angin teh ngajengkangkeun awakna tur dadana oge kacida pisan sesekna. Hiuk jebrot. Prabu Narata harita kadayagdag ka tukang sabaraha lengkahna. Sanggeus kitu Prabu Narata teh anehna rek nakpakeun sukuna oge mani teu bisa. Palamitra kaum dangu sadayana. Prabu Brahma Narata anu ngarasa kaget sabab awakna nu karasa kaku. Sedengkeun si Kamileung harita anu seuri. Kumaha ieu teh can nepi ka jurus katilu ieu kakara sajurus meureunnan nya. Prabu Narata anu ngagibegkeun nyobaan harita awak ngaleupaskeun pangaruh ajian anu dikirimkeun ku si Kamileung. Tapi weleh makin awakna kuat ngaluarkeun ajianana pikeun ngabendung serangan ti si Kamileung. Makin leuleus awakna ngalumpuruk mimiti sukuna heula. Awakna anu naon teh sukuna nepi kana cangkeng teu bisa-bisa digerakkeun. Si Kamileung harita anu ningali kawas kitu pok ngomong. Nepi ka mana oge moal bisa ngalaan euy. Hampura. Ieu nu disebutkeun ajian Jangga Dewa. Gebeg. Prabu Brahma Narata kacida pisan kaget jeung reuasna barang ngadenge ajian eta merupakeun ajian Jangga Dewa. Kabeh jawara ge geus pada apal, kabeh raja geus pada ngarti, geus pada nyaho yen ilmu buhun anu ngaranna ajian Jangga Dewa. Hiji ajian anu langka, hiji ajian anu memang teu dimilik ku bangsa manusia. Sedengkeun ayeuna disebutkeun ku si Kamileung yen eta marupakeun aji Jangga Dewa. Ari nyebutkeun teu percaya dan memang kenyataanna seperti kitu. Kurang ajar Kamileung. Naon? Lepaskeun kaula. Ah, teu kudu dilepaskeun. Keun we antepkeun. Sajurus itu ye, dua jurus teh berarti. Kurang ajar Kamileung. Anjeun geus wani-wani cucungah ka kula. Ieu mah lain masalah cucungah jeung teu, nah masalah perjanjian we ieu mah. Anu hartina sakedeung deui uing bakal ngapimilik ieu nagara, bakal ngapimilik ieu kerajaan, bakal diuk dina tahta kerajaan. Jelas ngarasa bungah uing euy sabenerna mah. Kunaon cing uing bungahna sabab uing geus nyelekeun hiji jalma anu jahat, hiji jalma anu memang berkuasa Tapi teu ningali ka Hayatna. Di ditu Hayat nu sarusah sedengkeun maneh di dieu genah-genah we. Ayeuna sakedeung deui kerajaan ieu bakal jadi milik uing euy. Sabab geus apa sakabehanana. Yen anjeun geus ngomongkeun siap pikeun-mikeun ieu nagara ka kula. Kurang ajar. Sa anjeun sabenerna. Lamun kitu ku uing ek dibejakeun nu sabenerna sanajan maneh apal oge da tadi bongana teu percaya. Yah, dengekeun. Uing teh anu ngaran si Kamileung. Bapana Ratu Nyimas Dewi Kameling, Nyimas Dewi Keningan. Anu ngaratuan di nagara Jati Kameling euy. Bener ceuk maneh. Yen uing teh mangrupakeun maharaja, Raja Kameling. Sararea barang ngadenge ucapan si Kamileung kawas kitu. Nu tangtuna oge manehanana dipaksa kudu percaya. Sebab ilmu kasaktian anu memang dipimiliki ku si Kamileung teh geus jelas-jelas ilmu anu memang langka. Para jawara geus tangtu moal aya nu boga-bogaeun. Sabab ilmu cikeneh nu disebutkeun ku si Kamileung teh mangrupakeun ilmu jangka dewa. Mangrupakeun ilmu aliran tina tapak dewa. Dasarna ilmu tapak dewa, lamun teu boga ilmu tapak dewa moal mungkin bisa ngabogaan aji jangka dewa. Eta ajian teh salir ibarat turun timurun. Didasaran ku ilmu tapak dewa bisa katerusna. Dimimiti ajian anu kahijina nyaetana tingkat anu kahiji nyaetana tapak dewa. Diteruskeun kana ajian naga salapan atawa anu sok disebutkeun ajian aheng naga dewa. Diteruskeun deui kana ajian jangka dewa jeung ajian-ajian anu lain. Puncakna nyaetana ajian jangka dewa tangtuna. Hiji ajian anu memang hebat anu dipimilik ku si Kamileung ayeuna. Si Kamileung anu neunteup seukeut harita pok ngomong. Jadi kumaha ayeuna teh? Kaduhung. Ieu raja rek dibikeun ka aing. Cek si Kamileung. Kurang ajar anjeun Kamileung. Kamileung. Jujur aing ngaku kana kahebatan anjeun. Tapi aing teu rela kudu mikeun ieu nagara. Ah, keun bae rek rela teu rela sabab ieu mah omongan da anjeun. Lamun ngarasa teu rela kunaon anjeun janji rek mikeun ieu nagara ku uing dipenta tadi. Ngarasa maneh gagah, ngarasa maneh sakti, ngarasa moal bisa paeh, bener. Yeuh, jalema mah moal aya nu megar. Kurang ajar anjeun. Jalema mah tetep moal aya nu megar. Paeh mangrupakeun rahasia pangeran. Moal aya nu nyaho. Sanajan ku maneh dicacar di kumaha-kumaha lamun cek Allah moal kudu paeh moal. Anjeun kumaha-kumaha ge ek buntung rek kumaha ge. Beda jeung maneh anu ngabogaan ajian hese paeh kulantaran can apal. Kudu kumaha carana. Tapi keur uing gampang kalaan ajian maneh. Yeuh, bisi hayang nyaho. Si Kamileung harita anu ngalengkahkeun sukuna nyang hareup ka Prabu Brahma Narata. Leungeun si Kamileung harita diacungkeun ka luhur dina kaayaan anu meber. Nu saterusna si Kamileung harita mapatkeun ajianana nu mangrupakeun ajian lebur saketi. Si Kamileung harita ngagupai-gupai leungeunna. Mani lincah nakaranan eta gupai leungeun teh. Sararea nu ningali kawas kitu ngarasa heran. Sabab katingali Prabu Brahma Narata harita ceuleugeugan. Prabu Narata harita ngacerit maratan langit ngocak maratan jagat. Sirahna harita dicekelan lantaran awak tina cangkeng kaluhur mah masih keneh bisa gerak ngan suku we anu geus teu bisa gerak teh. Prabu Narata harita kulitik ka ditu kulitik ka dieu. Peledug katingali aya haseup anu ipis kaluar tina awakna Prabu Narata. Leng pluk Prabu Narata teh Prabu Brahma Narata harita ngagoler ngabebengkang. Kurtiba sumegor we harita. Tuh nya. Ayeuna mah maneh teh geus teu boga naon-naon. Da bongana atuh da elmuna dipake kana kejahatan jadi wayahna we. Dilaan yeuh ilmu maneh teh euy. Ulah ngarasakeun uing teung teuingeun. Sabab uing sebel ka maneh teh kulantaran heueuh maneh teh ngarasa jahat, ngarasa boga ilmu panemu campe pamake nu hade. Rahayat teu dipadulikeun ku maneh. Di ditu di dieu kalaparan itu jeung ieu hare-hare we maneh mah keur mah pamajikanana lobar bener teu bisa make kolor pana eta make samping terus. Sararean we di dinya harita tararungkul we kasup Ki Patih. Ret si Kamileung harita ngareret ka Ki Patih. Ki Patih. Sumuhun Gusti. Kunaon maneh jadi sungguh lungguh kitu euy? Ampun Gusti. Kaula nyangakeun semah pangabaktos. Ditarimbar, ditarimbar. Aduh. Tong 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 tong, tong sumah sembah kieu. Sabab manusia mah lain semaheun, semaheun mah angin ti Allah. Angin ti pangeran urang sadayana anu nyiptakeun urang sadayana ta eta semaheun urang mah. Manusia mah naon? Entong, tong main semah-semah sagala ka uing. Ayeuna bawa eta raja ka jero istana. Sumangga Gusti. Raja harita digotong ku opatan ku para ponggawa. Sedangkan Ki Patih harita nu masih kerwe ngajanteng sanggeus merentahkeun anak buahna. Para ponggawa sakabeh bawa Prabu Brahma Narata ka jero istana. Golerkeun dina ranjang kancana. Saterasna kedah kumaha deui Gusti? Kumpulkeun sakabeh para ponggawa di dieu. Sumangga Gusti. Yai Senopati. Kaula nuhun. Kumpulkeun sakabeh para ponggawa euy. Aya wawaran ti Gusti Kamileung, aya bewara nu bade disampekeun, nu bade dibejakeun. Buru ulah isuk ulang ke ayeuna gunukeun. Sumangga Gusti bermios. Sanggeus puguh kitu mah. Si Kamileung harita nu leumpang diiringan ku Ki Patih. Abdi Satyana Raja ayeuna nu malipir malik ka si Kamileung. Sedangkan lur we harita Brahma Narata anu keur ngarata panasibna nu geus teu bisa itu teu bisa ieu awakna ngejengkang we. Harita nangkarak bengkang geus teu bisa itu teu bisa ieu. Dina hatena we Prabu Narata harita pok ngomong. Aduh, kurang ajar. Nasib aing nepi ka kieu. Daripada aing kudu nyerahkeun ieu istana ka jalma anyar pinanggih kanu ngaran si Kamileung, raja ti Jati Kameling. Leuwih hade aing dicabut pati bunuh diri mun kieu mah. Harita leungeun anu masih kena gerak Anu bisa kene usik jual ti suku nu henteu. Ngarayap harita nyokot keris anu ngagaplek keneh dina cangkengna. Maklum ari raja mah. Keris teh kemana-mana oge dibawa, lamun tukang tani mah meureunna bedog nu dibawa kemana-mana teh. Ieu mah raja mah da keris. Dibawa kemana-mana teh. Presiden mah meureun pistol mah. Keris sakti anu memang kemana wae tara leupas. Dicabut talaunan seret eta keris harita dicabut. Sanggeus kitu harita kan gabres we kana pelebah dada manehanana. Bak! Harita muncrat getihna nyemprot. Prabu Narata dina waktu harita keneh nu bunuh diri. Lantaran teu rela jeung teu rido na mikeun nagara ka jalma anyar pinanggih kasup si kamileung raja ti Jati Kemali. Para ngadenge nu sasegor atuh para ponggawa harita anu deukeut noong ka kamar nu keur ngajaga teh harita. Barang ningali getih amalayah ka ditu ka dieu sedengkeun Prabu Narata geus teu nyawaan tangtuna. Eta Noel ka babaturanna, aduh Gusti Prabu teh geuning geus bunuh diri. Waduh, kudu kumaha ieu? Ayo laporkeun ka Gusti Kamileung. Sanggeus kitu eta dua penjawa ponggawa harita nyamperkeun ka si Kamileung anu keur diuk dina korsi kancana. Muwuh henteu pas. Sabab si Kamileung anu make baju compang-camping dina waktu harita make jeung diuk dina korsi kancana. Koci naon teh? Korsi gading gilang kancana anu hurung jeung herang. Anu ditaretes intan berlian didiukan ku jalma gembel model si Kamileung jelas teu cocok. Sabab si Kamileung anu pakeanana memang rubat rabet kawas kitu. Serog dua ponggawa harita nu teu sirikna deku ngomong, ampun Gusti. Aya naon? Aya naon ieu teh? Aduh, rupina Gusti Prabu Brahma Narata tos ngantunkeun Gusti. Geus ngantunkeun? Cikan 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 cikan. Si Kamileung harita nu cengkat lantaran ngarasa kaget tangtuna si Kamileung. Saterusna leumpang harita mukakeun kana ranjang kancanana berang breh tetela. Ranjang kancana anu dipinuhan ku getih amalayah. Sedengkeun Prabu Narata harita nu buncelik kelis anu nancep dina pelebah dadana. Si Kamileung dina hatena pok ngomong, Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dasar jelema ieu. Ah, kieu ieu ari hirup teu boga ilmu teh. Geus nyaho bunuh diri teh teu dimeunangkeun. Ieu mah ngadon bunuh diri. Samarakna meureunan masalah terek tuntas ku bunuh diri di dunya meureunan tuntas da di akhirat mah panan meureunan tetep dipentaeun pertanggungjawabanana. Ieu mah bener-bener. Ki Patih harita nu ngeluk. Teu wani ngareret-ngareret acan ka si Kamil. Pok si Kamil harita ngomong. Ki Patih. Sumuhun Gusti. Wayahna we kuburkeun euy. Sailaharna nguburkeun biasana maneh. Sabab ieu beda jeung ajaran uing euy. Karunya teuing. Karunya ieu jalma teh bener-bener kur boga ilmu teh luarna hungkul sedangkeun ilmu batina ilmu bener-bener teu ngabogaan. Tapi tidak naon, memang geus kitu kahayangna. Sumangga Gusti, bogawa bawa ka pamakaman para raja. Sumangga Gusti. Sanggeus puguh kitu mah bring we aya sababaraha urang harita ti karajaan anu ngangiringkeun ka makam ka asup si Kamileung harita nu indit. Sanggeus nguburkeun eta mayit anu mangrupakeun raja ti nagara Kancana Mukti. Prabu Brahma Narata anu geus tiwas lantaran ku bunuh diri. Antukna kerajaan Kancana Mukti harita dipimpin ku si Kamileung. Si Kamileung harita anu mimpin eta kerajaan dina pakaian anu anger we compang-camping can hayang ieu ganti si Kamileung. Pok si Kamileung harita ngomong ka sakabeh para ponggawa sorana nepi ka handaruan keranan. Sanajan leutik oge nyelengkring kana ceuri. Kasakabeh para ponggawa, para mantri oge kela anjeun patih jeung senopati katut panglima perang ge teu katingaleun. Ti mimiti ayeuna ieu nagara teh resmi kuing dipingpina. Duh, tong uing atuh kula meureunnan, ku kula dipingpin, kula ayeuna nu jadi raja di nagara ieu, nagara Kancana Mukti. Sok lamun ayeuna teu satuju ngacung. Nu tangtuna jalma-jalma di dinya kaasup para abdi dalem. Borora hayang ngacung. Tungkul we nu aya. Maranehanana mah saha we nu jadi raja milu we tangtu. Taluk we anger. Komo deui rajana eleh ku salasa urangna jadi patalukan ceuk paribasana. Kitu sistem kerajaan mah. Sedengkeun Ki Patih Hanusila meneko ngareneng harita jeung senopati jeung sesepuh ti eta nagara tangtuna rengreng kabeh para abdi dalem. Kasup para ponggawa jeung lain sajabana. Uing ngarasa ngucapkeun bela sungkawa euy ka Prabu Brahmana Rata anu ayeuna memang geus eueuh dikieuna. Sing inget manehna lain din paeh dina leungeun uing, tapi memang manehanana nu hayang mereskeun hirupna sorangan. Eta pilihan manehanana. Uing oge sabenerna mah ngarasa kaduhung lantaran teu tetela. Jalma teh geuningan kalah kamilih paeh sorangan. Bunuh diri. Maehan karep. Tah di dieu. Nu matak urang teh kudu boga elmuna. Sagala rupa ge hirup kudu aya elmuna. Nanaon kudu aya elmuna. Supaya naon ngarti. Tah ayeuna mah lantaran meureunan raja nu asli di dieu memang geus eueuh. Sawatara waktu mah ieu raja kerajaan teh memang ku kula rek dipingpina. Kula nu jadi rajana di nagara. Satuju atawa henteu? Setuju. Setuju. Ju. Serem. Syukur lamun kitu mah. Heug. Tapi uing ayeuna ngan kulantaran uing teh memang heuh. Moal bisa lila-lila ieu di nagara sabab uing teh jalma nu keur ngalalana nya ge uing teh mangrupakeun hiji pamimpin di nagara Jati Kameling. Tapi uing teh kebiasaan ngalalana. Neangan pengalaman di piluaran saparan-paran. Anu tangtuna uing oge lamun geus beres itu jeung ieuna. Tapi uing terus samemeh ieu nagara aman, uing oge tangtu we bakal terus aya cicing di dieu. Ieu nagara teh sakabehna pasti bakal dirobah. Tina program sagalana oge bakal dirobah ku uing. Satuju. Yo. Si Kamileung nu antukna ti mimiti harita mingpin eta nagara tur jadi raja di nagara Kancana Mukti sabab Brahma Narata geus bunuh diri. Cag urang tuna si Kamileung. Kacaturkeun ayeuna anu geus lila teu kasebut. Bajul Pataru Prabu Bajul Bataru anu memang datang ka nagara anu dipimpin ku Raden Panjisanan nyaetana Kerajaan Petuk Weruh. Bajul Bataru harita henteu hese bubuhan nagara Petuk Weruh teh geus dipimpin ku hiji jalma anu gagah sakti urang Islam tur karajaan oge ayeuna geus jadi kerajaan Islam. Aya tamu teh teu hese tumanya itu jeung ieuna nu antukna ka Panjisanan. Petuk Weruh anu datang ka daerah dinya jeung hiji lalaki nu tangtuna we. Petuk Weruh datangna ka dinya teh nyaetana jeung hiji jin. Sanggeus diangkir ka karajaan. Petuk Weruh jeung jin anu ngaranna ayeuna geus diganti nyaetana atanapi Panjisanan jeung jin anu ayeuna geus diganti nyaetana anu ngaran Sudin. Harita anu disambut ku Panjisanan. Pok harita Senopati Bajul Pataru ngucapkeun salam ka Raden Panjisanan. Assalamualaikum Gusti Prabu. Waalaikumsalam. Saha salira teh? Di mana Banjar Karang Pamidangan? Ampun Gusti. Kaula Raden Bajul Pataru Senopati ti Nagara Jati Kamali. Ke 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 ke. Ti Nagara Jati Kamali. Nagara Jati Kamali. Sumuhun Gusti. Na aya naon salira sumping ka ieu nagara? Saleresna jisim abdi nuju milarian hiji jalmi anu namina si Kamileung. Si Kamileung. Naha geuningan anjeun neangan ka ieu pitempatan. Numutkeun warta anu katarima. Saurna si Kamileung teh memang aya di daerah dieu. Si Kamileung. Kula pernah ngadenge ngaran ka si Kamileung. Tapi tetela kula can pernah apal, justru kula hayang papanggih jeung jalma nu ngaran si Kamileung anu bejana gagah sakti. Nu can pernah eleh di medan laga. Punten Gusti. Na salira teh saha teh? Raja di Petuk Weruh saka terang kaula Gusti Prabu Sapu Jagat. Bener. Naon anu dikanyahokeun ku anjeun yen bener ayana ieu nagara Petuk Weruh teh asalna dirajaan ku Gusti Prabu Sapu Jagat, tapi ayeuna Prabu Sapu Jagat teh geus euweuh di kieuna. Kula anu ngaran Raden Panjisanan. Ih. Salira nu namina Raden Panjisanan, benar.